langkung tidinya urang oge kedah nanggung beban anu ageng di payunan Allah Subhanahu wa taala jaga di akhirat. Jadi salasna mah aya tanggung jawab nu ageng tambihna yuswa urang di alam dunya teh. Bae pargi sadayana nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tungtung hirupna gitu kan dipaparin pilihan ku Allah Subhanahu wa taala hoyong dipaparin jatah napas anu rada anggang gitunya dipaparin usia panjang atanapi mulih ka Allah Subhanahu wa taala mending milih mulih ka Allah Subhanahu wa taala pargi sadayana janten Bapak Ibu nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala tambahna usia tambahna yuswa teh pikeun jalma nu iman mah justru tambih waspada tambih dewasa tambih matang tah pakuat pakait sareng tanggung jawab urang di alam dunia dina kesempatan ayeuna hayu urang pedar Pak 3 indra 3 tanya. Jadi ihwati iman sadayana numutkeun casing mah urang teh sami ibu sareng simkuring sami bapak sareng simkuring sami teu benten tebi sami-sami pada gaduh soca pangamung hiji oh sugan mah ibu 2 gitu nya henteu sami hiji cik ari urang jeung urang Eropa beda sami deg-deganana sami beda jangkung hungkul beda mancung hungkul ari irungna mah sami ari geus cepilna sami bahasa hungkul nu benten ari barang tuang sami peryogi sami ibu sadayana sami pada peryogi simkuring kapungkur gaduh dosen urang Sudan Pak itu namina teh saha nya hirap deui pargi sadayana anjeunna teh janten keynote teacher gitu janten native speaker bagi sadayana nya janten dosen luar negeri anu memang berbicara asli bahasa Arab gitu. Ibu terang teu naon karesepna tuangan di Bandung kurang Arab bala dari Sudan mah teu aya atuh bala pergi sadayana jadi mau nyarios teh pergi sadayana ma tuhamukum oh bala pergi sadayana bala pergi sadayana gitu kan dina bahasa Arab mah bala teh hartosna kantenan sumuhun pergi sadayana bala eta teh hartosna sumuhun cek urang Arab mah di urang-urang mah bala teh sagala aya pergi sadayana teu mimiti engkol wortel tapi kadienakeun mah wortelna teh aya engkol hungkul pergi sadayana da mahal wortelna Widai pergi sadayananya jantan dina adegan mah sami dina deg-deg pangadeg urang jeung sanes sami jalma kafir jalma mukmin jalma muslim jalma munafik sami anu ngabentenkeun naon anu ngabenten teh kualitas softwarena aya software dina diri anu di update teras-terasan ayeuna ibu upami HP teu di update softwarena moal tiasa jalan tah sami manusia ge softwarena kedah di update tah naon softwarena aya 3 numutkeun Al-Qur'an mah urang ti mana nincakna yuk urang ngadongeng heula pargi sadayana urang angkat ka surat Al-An'am surat kagenep ayat 75 dugi ka 78 ngeunaan kisah Nabi Ibrahim alaihis salam A'udzu billahi minasy syaithanir rajim وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر
falamma afalat qala ya qaumi inni bari'um mimma tusyrikun inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa wa ma ana minal musyrikin. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wa kadzalika jeung saperti kitu nuri kami ningalikeun mintonkeun memperlihatkan malakutas samawati wal ardi karajaan langit-langit jeung bumi margi sadayana. Waliyakuna tujuanana jeung sangkan eta Ibrahim teh kalebet jadi jalma-jalma anu yakin. Kumaha ditingalikeunana falamma jana alaihi lailu ra'a kaukaban. Nalika Nabi Ibrahim kadatangan peuting anjeunna ningali aya bentang anu baranang di mana di langit. Qala anjeunna nyarios hadza rabbi. Jigana ieu pangeran kaula teh. Sabab bentang bisa maparin pituduh ka mana urang kedah mayun jeung sajabana. Ibu bapak sadayana ayat 4 rasi bintang di langit anu biasa nuduhkeun mana kulon, mana wetan, mana kidul, mana kaler. Aya rasi bintang pari, aya rasi bintang Scorpio, aya rasi bintang Waluku, sareng sajabina. Ieu digunakeun ku para pelaut, para nelayan. Oh, paling ditu urang berarti belah dieu tah. So Nabi Ibrahim ieu pangeran kaula. Tapi falama afala nalika eta bentang nu baranang teh surup teu katingal katutupan teh jadi qala anjeunna nyaris la uhibbul afilin. Aduh, maknya aya pangeran ti teuleum. Nya pergi sadayana. Aya pangeran ti teuleum. Ya ieu mah berarti lain pangeran cenah. Falama ra'al qamara bazigon nalika anjeunna ningali bulan leuwih gede, leuwih bulet, leuwih caang, nyarios deui qala hadza rabbi. Sigana ieu pangeran kaula teh falama afala nalika eta bulan teh surup deui qala la illam yahdini rabbi la akunanna minal qaumid dhalin. Lamun pangeran kaula teh maparin pituduh ka kaula tinang tos kaula teh bakal jadi jalma-jalma anu sasar ieu. Falamma ra'a asy-syamsa bazighatan qala hadza rabbi hadza akbar. Nalika ningali panon poe leuwih gede, leuwih caang, maka anjeunna nyarios ieu mah leuwih gede, pasti ieu pangeran kaula. Tah pargi sadayana. Cik simkuring naros ka bapak ka ibu sadayana, Pak, Bu. Ari panon poe warnana naon caangna? Koneng bodas. Koneng bodas oranye beureum. Koneng, oh, ciga endog nya. Endog kok koneng na ya. Panon poe teh warnana bodas. Caangna teh. Nah hajeunna koneng ka bumi mah kumargi disarukeun ku atmosfer. Ari atmosfer warnana naon? Ai langit warnana naon? Biru, sanes, bodas. Nah jantan biru usabab ku laut targi sadayana. Itu. Jantan iwati man sadayana nalika Nabi Ibrahim ningali panon poe leuwih caang, oh iya sigana pangeran kaula teh leuwih gede. Jadi ibu bapak katinggal ku urang bagaimana perjalanan Nabi Ibrahim mencari Tuhannya. Tingawitan anom teh geus panasaran saha nu jadi pangeran kaula teh. Bahwa ieu kitu bentang, bahwa ieu kitu bulan, bahwa ieu kitu panon poe margi sadayana. Nalika eta panon poe teh surup, qala ya qaumi inni bari'um mimma tusyrikuna. Yai kaum kaula cenah. Kaula mah lulubaran, berlepas diri tina naon nu karanjeun syariat. Jadi waktu itu kondisi masyarakat waktu itu di Babilonia di mana Nabi Ibrahim tinggal itu pergi sadayana keur salah kaprah milari pangeran.
Nabi Ibrahim ingin satu cara yang berbeda dengan mereka. Kumaha carana nu mana sebenarnya pangeran teh? Tah kulantaran Allah ningali aya potensi pikeun jadi hamba Allah nu hade, nyaku kami ditinggalikeun tah kerajaan langit jeung bumi teh ka Nabi Ibrahim. Sabab memang Nabi Ibrahim baduh bakat mengembangkan akal pikiran jeung indrana. Nah eta pargi sadayana nya. Mantak we inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal, berarti pangeran teh anu ngayugakeun bentang, bulan jeung panon poe. Wa ma'ana minal musyrikin. Kaula moal kaasup jalma-jalma nu nyakutukeun. Maka jeung percaya ka Nyai Roro rambeheun. Bagi sadayana Nyai Roro Kidul bagi sadayana. Nah kungsi kitu ibu menakan cik kumaha rupana Nyai Roro Kidul teh. Jeung kunaon berarti laut kidul wae ibu teu ka laut Jawa kitu bagi sadayana. Teu ka laut Natuna Utara tah wayah kiwari nu keur diperebutkeun. Di laut kidul wae bagi sadayana. Ya, sok lajengkeun iwatiman sadayana. Janten sakali ibu. Ibu, bapak kitu nya. Urang bakal diperhatoskeun ku Allah Subhanahu wa taala upami software anu dititipkeun ku Allah ka urang teh digunakeun sasae-saena. Naon ari casing nama awak urang, tapi ku Allah eta awak teh dilengkepan programna. Naon? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an. Dina surat An-Nahl ayat ke-78. Wallahu sareng Allah teh akhrajakum parantos ngaluarkeun aranjeun min butuni ummahatikum tina patuangan ibu-ibu aranjeun. Cik saha di dieu anu baheula keur lahirna hese kaluar. Cek emak teh cenah tah maneh mah baheula hese sia kaluarna gitu kan. Batur mah 8 bulan 10 poe ari maneh mah kakak cicing 10 bulan bagi sadayana ini betah dina patuangan ibu teh gitu sih. Jeung anjeun mah cenah meni gede keluar teh sabaraha kilo 3 kilo setengah. Aduh kumaha ngaluarkeunana baheula mah keur can usum sesar bagi sadayana. Oh kan sesah bagi sadayana. Saha nu ngaluarkeunana? Allah. Cik bapak ibu kantos teh bapak sareng ibu nitenan kumaha budak bisa keluar tina patuangan ibu. So, kunaon anu namina patuangan bisa ngagedean? Patuangan ibu, nah bet bisa ngagedean. Emang patuanganna didamel tina karet. Coba ibu sadayana, budak nu asal leutik jadi 3,5 kilo. Ari jalan kaluarna, alit. Sok ibu, aya ngalahirkeun sabaraha pembukaan? Salapan. Bu pembukaan kena kunaon kedah aya pembukaan nya pan budak rek kaluar kudu dibuka heula. Lamun teu cekap kumaha? Digunting kan? Beres bunyi digunting teras dijahit ngan teu di bordel hungkul kan jahitanana. Cobi wati masare. Upami seuk teu aya kakawasaan ti Allah kumaha eta budak bisa kaluar? Da ngusahakeun ku sorangan oge urang mah paragi sadayana nya sakapeung mah teu tiasa. Jadi ku Allah Subhanahu wa taala itu mulut rahim bisa membesar, itu rahim bisa membesar. La ta'lamuna syai'an aranjeun borojol keluar alam dunia teh teu uninganna naon boro-boro rek uningan naklukkeun dunya. Boro-boro rek nganjang ka mana ibu sadayana? Itu ka Dubai pargi sadayana nya. Itu teh apalna naon tah ku Allah dilengkepan. Wa ja'ala lakumus sam'a teras dititipan ku Allah teh pangdangu. Ya, pangdangu pargi sadayana dititipan ku Allah Subhanahu wa taala teh. Gitu kan? Di mana orang diajar bahasa apa tina? Pangdangu. Tak ieu teh bapak, mama gitu pargi sadayana. Nu pampayuna disebat saha jenenganana? Mama heula pargi sadayana. Ya, pargi sadayana mama heula, ibu heula pargi sadayana. La ta'lamuna syai'an wa ja'ala lakumus sam'a wal absara sareng paningal. Wal afidata jeung hate
teh. Jadi cinta pertama seorang anak itu adalah orang tuanya. Ongko cenah majarkeun ari cinta pertama teh moal bisa kapohokeun. Nah geuningan kamari urang ningali dina berita aya budak tiluan make materai nitipkeun indungna ka panti jompo. Berarti geus dipohokeun tah eta pargi sadayana nya. Wal afidata jeung hate nu kumaha? Sanes hate nu bolak-balik di dieu mah Pak. Nu dititipan ku Allah teh dah hate bolak-balik mah teu dititipan ke Kang Jirim pargi sadayana. Bapak sedih, gembira, tertawa, marah, ragu-ragu, yakin, gitu kan? Eta alqalbu anu sifatna bolak-balik. Bapak ayeuna resep ka sim kuring centang tuh isuk mah resep pargi sadayana. Beresnya komo mau ningali nu dipikang hewa ti sim kuring atos we pargi sadayana. Kamari bogoh ayeuna ngewa pargi sadayana. Ya, eta nu sifatna hate tapi al afidatah mah hate anu keri terjelasin ka handapna nuhun pisan. Jangan Bu, tujuanana Pak dititipan software dina awak teh la'allakum tashkuruna malah mandar aranjeun sadayana teh bisa salukuran ka Allah Subhanahu wa taala berterima kasih mulang tarima. Mata dina tafsirna dijelaskeun pargi sadayana cobi nomor 3 tah iwati man sadayana. Annallaha subhanahu wa ta'ala innama a'takum hadhil hawash litantaqilu biha minal jahri ilal ilmi. Saya sunang nganungkul Allah Subhanahu wa taala maparinkeun ka aranjeun hadhil hawas ieu indra paningal, panguping sareng hate teh indra punya. Indra perasa pargi sadayana. Pamipang dangu indra pendengaran, pamipang ningal, indra penglihatan. Semuanya harus berkolaborasi. Jadi asa pargi sadayana. Sangkan aranjeun teh ngalih tina teu nyaho, tina bodoh, tina odog, jadi ngartos. Ku pangdangu mah janten ngartos pargi sadayana. Kumaha ngaji teh ngarti teu henteu. Nah make jeung teu ngarti ngaji teh sare. Nya atuh pargi sadaya pangdanguna teh teu lancar pargi sadayana. Itu pargi sadayana. Kunaon anjeun teh teh apal Al-Qur'an, nya da bangunan tara ngupingkeun Al-Qur'an, tara ngaji pargi sadayana. Jadi wariweuh pargi sadayana nya. Faja'ana lakum sam'a litasma'u bihi nususul kitab was sunnata. Teras ku Allah teh didamelkeun pangdangu saru para ulama pargi sadayana dina ieu tafsir ngahaja diugakeun pangdangu teh supados ibu sareng bapak sareng simkuring teh rajin ngadangukeun nas Al-Qur'an. Was sunnata sareng sunnah. Jadi hadis pargi teh dikupingkeun hakul muslim alal muslimi sittun pargi sadayana. Idza laqitahu fasallim alaihi. Itu pargi sadayana. Wa idza da'aka fajibhu wa idza stansahaka fansahu. Itu nya. Wa idza atau syafaha midallaha fashammithu. Wa idza marida faudhu wa idza mata fa'atba'hu pargi sadayana. Diapalkeun dikupingkeun hadis teh pargi sadayana. Al-Qur'an dikupingkeun. Ngahaja lamun ayeuna eta dianggo kangge ngupingkeun hal-hal nu sanes berarti penyalah sanes teh kenging nya pargi sadayana ngupingkeun dangdut. Sanes teh kenging ngupingkeun keroncong jeung sagar lupa. Ngan lamun hirup beak kuno kitu kumaha pargi sadayana? Apan ripu. Batur mah indung maot teh ngadoa manehna mah kalkan nyanyi. Aku relakan kepergianmu bila itu yang engkau mau. Oma odah. Indungna teh ngaranna teh Mang Odah pargi sadayana. Kakak nyanyi Oma odah pargi sadayana nya. Teu da si eta mah tara ngaji baheulana oge atuh pargi sadayana. Jadi teu apal. Di hiji lembur pargi sadayana aya mantan preman balik ka lembur. Preman balik ka lembur pargi sadayana. Tuluy ngong adan subuh rek ka masjid da di lembur mah biasana sok rada bageur tah pargi sadayana. Ka masjid pargi sadayana. Ari imam anu biasa ngimaman teh gering parna ka ujang. Eueun nu wani kaharep jadi imam.
kumaha ieu nu wani apira ku kuring teu wani mah nya kitu kuring teh jagoan jeger kahareup we manehna teh pergi sadayana imaman ari salat subuh sabaraha rakaat 2 rakaat rakaat kahiji mah lancar suratna naon qul huwallahu ahad da anu apalna eta pergi sadayana rakaat kadua beres Fatihah beres amin ngajanteng ta si imam teh nu preman teh geus 10 menit pargi sadayana ngajanteng imam teh makmum teh geus cukcrek we pargi sadayana aham pargi sadayana maci makmum teh pargi 10 menit bayangkeun ngajanteng pargi sadayana geus loba makmum anu cukcrek siga kitu si imam teh malik ka tukang wios kulhu deui wios salah cek makmum teh pargi sadayana wios lah pargi sadayana da kesel teh pargi sadayana geus bae dan nu apalna ukur kulhu jadi mah dilandih ujang lagi itu pergi sadayana nanya ngahaja ku Allah tadi eta cepil rebing 2 teh sangkan ngupingkeun ayat Al-Qur'an da ieu mah aya nama jalma kiwari bu ngupingkeun adan teh ni eta terus pergi sadayana litas tadi lubiha ala mayuslihukum fi amri dinukum aranjeun ngupingkeun sunah-sunah Rasulullah teh sangkan aranjeun uninga bisa ngambil dalil mana anu janten maslahat keur urusan agama aranjeun. Jadi Pak nu kumaha wudu nu kumaha salat anu kumaha saum teh dina hadis lamun tara ngaji rek kumaha atuh lamun tara ngupingkeun hadis bade kumaha atuh hirupna ulah deui ka salah kaprah. Wa ja'ala lakumul absar itu siru biha aja iba masnuatihi wa ghaiba makhluqatihi fatastadilu biha ala wahdaniyatihi. Terus dijantankeun paningal teh ngahaja sangkan aranjeun teh tiasa ninggal mang pirang-pirang ciptaan Allah hebatna takjubna hikmahna jeung sajabana eta teh ngahaja pergi sadaya jadi tiasa nyanak pelajaran geuningan pangeran teh siga kieu pan cek Allah teh eta sadayana tutuhan ku kami dicebor ku cai anu hiji tapi jantanna benten ibu melakeun gedang sarang naon cengek caina mah hiji taneuhna hiji tapi bijil keluar beda pan caina mah sarua eta teh pergi sadayana cai eta keneh tapi kaluarna benten margi memang genna benten pergi caina mah hiji pergi sadayana tah dilenyepan ku ibu ku bapak sadayana teh waja'ana lakumul afidata litaqilu biha ku Allah dititipan al afidah hate nurani teh sangkan aranjeun bisa ngagunakeun akal aranjeun sabab sakapeung mah akal oge sok katutupan ku nafsu mantap ulah lepat pergi sadayana aya profesor maot di tempat PSK aya gitu pergi sadayana tiga kitu watab hamu ma'ani al asya illati ja'ala hadalla ila wahdaniyatihi sareng anjeun ngapahamkeun mang pirang-pirang makna perkara-perkara anu ku Allah dijadikeun dalil pikeun hijina Allah Subhanahu wa taala janten kitu iwati man sadayana jadi tujuan Allah ngayugakeun urang lengkap sareng pangdangu lengkap sareng paningal lengkap sareng hate teh sangkan aranjeun sadayana bisa ngangkan ka Allah Subhanahu wa taala tiasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala ini Gusti nuhun sim kuring mah dipaparin ieu teh tiasa paham jalan hirup teh kedah kumaha gitu kan aya jaman teu ngarti-ngarti acan Pak ta eta qul bejakeun ku anjeun Muhammad huwallazi ansyaakum Allah anu numuwuhkeun aranjeun teh wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida teras Allah ngajantenkeun pikeun anjeun teh pangdangu paningal sareng hate qalilan ma tashkuruna aranjeun teh saeutik pisan naon anu disyukurkeun ka Allah paningal tara disyukurkeun pangdangu tara disyukurkeun hate tara disyukurkeun summa sawahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida ku Allah ditiup ka disampurnakeun wangunan awakna teras ditiupkeun ruhna teras dijadikeun paningal jeung pangdangu paningal jeung hate tos diciptakeun ku Allah tos dihade-hade ku Allah aya nu kasep aya nu jangkung aya anu geulis kitu pergi sadayana nya geulis kawanti-wanti endah kabina
bina gitu, paningana lancar, pangdanguna lancar gitunya, hatena lancar, tapi geuningan qalilan ma tashkuruna, sakedik pisan anu sadar kana saha anu nyiptakeunana, nu ngayugakeunana, teu daek sujud-sujud acan, teu daek ngaji-ngaji acan, teu daek ngalaksanakeun ibadah-ibadah acan, majarkeun teh hirup kusorangan, da geuning ari pas maot mah hayangna kan ari geus sadayana. Siga kitu ihwati masadayan. Mantak ari pangdangu teh nu kumaha? Cobi urang tinggalnya katerangan ti Imam Ar-Raghib Al-Asfahani. As-sam'u quwwatun fil udhuni. Ari pangdangu teh kakuatan dina cepil. Ukur cepilna aya tapi teh aya kakuatanna mah moal tiasa ngupingkeun yudrikul aswata anu tiasa ngahontal sora-sora. Cik ayeuna simkuring tumaros ka ibu jeung ka bapak sadayana. Ari dina cepil aya eusina naon hungkul nepi ka urang tiasa ngupingkeun. Kantos teh dilenyepan. Aya tulang sanggurdi, aya saluran Eustachius. Ya sok urang baheula teh diajar tah bari sadayana nya. Teras aya naon? Bulu-bulu jeung sajabana nyambung kana saraf, nyambung kana otak. Bari saya ibu tiasa ngabentenkeun mana suara hitut, mana suara terap, mana suara seuri jeung sajabana apan kunaon? Ku cepil bari sadayana. Serius ibu, serius ieu nya ibu sadayana. Tiasa ngabentenkeun yudrikul aswata. Mana suara budak urang, mana suara indung urang, mana suara istri urang apal pargi sadayana gitu kan. Tapi anehna pargi sadayana gitunya nu kitu teh teu disyukurkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah ya Allah. Simkuring tiasa ngabentenkeun mana suanten itu, suanten ieu. Itu punya pargi sadayana. Tiasa ngabentenkeun itu benten ieu bararenten suara teh pargi sadayana. Cik, Pak, Bu. Lamun ayeuna aya lomba kicau burung. Kan sok ayanya manuk dibalapkeun enang dilombakeun. Sadayana disada kumaha meunteunna? Sadayana disada kumaha meunteunna ieu nu alus ieu nu goreng kumaha meunteunna? Raeng sadayana cobi pergi sadayana. Upami teh aya cepil. Pak Ujang ngabentenkeun ieu suara mesin teh sae ieu suara mesin awon ieu kan dina sontena pargi sadayana kan. Oh nya ieu geuning kekeretrekan gitu. Rantai ketengna disada cenah. Gitu. Ieu kukurubukan berarti apa? Nah ieu mah kukurubukanna tarik 2 poe candahar cenah pargi sadayana. Pargi sadayana. Lebih ka pas sholat subuh teting kukurubuk mamum teh pargi sadayana kurubuk kira pargi sadayana bari ngupingkeun ayat teh pargi. Jadi asambu teh kuatun kakuatan eta nu dipaparingkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Aya cepil nama 2 rebingan teu aya kakuatanna disebutna tore. Tapi anu awon mah saur Rasulullah jalma anu nongtorekeun. Sanes torek tapi nongtorekeun maneh pargi sadayana jiga haji bolot pargi sadayana gitu kan. Ai haji bolot laras teu nguping nguping eta teh ngupingkeun pargi sadayana ngan nongtorekeun maneh meh rame. Tapi lamun nongtorekeun anak Allah kumaha lain rame eta mah pargi sadayana ngong adan Allahu akbar hare kakuping teu kakuping katingal teh jalma nu ka masjid katingal kunaon teu ngabring ka masjid nu matak nu mawi hulu botak katingal awi bari sadayana kan. Apaan kitu kayak ditaros ku Allah teh kan masalah kakumpi sakor naon nu nyababkeun aranjeun tigebrus kana neraka sakor kan. Ahli surga teh bakal tumaros ya tasaaluna lam naku minal musholin. Abdi kapungkur teu kalebat jadi jalma anu sok salat. Nah hari aman sakitu imah gigireun masjid. Teu kakuping kitu eta suara membran masjid kakuping. Teu katawis kitu eta
anu ka masjidna katawis. Kunaon atuh mata kenging teh daek ka masjidnya eta. Ibu bapak kieu punya sim kuring sedang mempelajari beberapa hari ini dalam waktu seminggu ini sedang mempelajari ada yang disebut gini ihwati iman sadayana. Sebagian besar tindakan kita ini, perbuatan kita ya, gerakan tindakan kita ini ditentukan oleh alam bawah sadar 82%-nya. Sedangkan 18%-nya itu dikendalikan oleh alam sadar. Cara orang mengucapkan salam, cara orang bersikap itu digerakkan anak ku alam bawah sadar orang pargi sadayana. Contohna kieu pargi sadayana. Puntennya ka jalma nu ngarokok pargi sadayana. Ari jalma nu ngarokok teu tiasa maca dina bungkus rokok dapat menyebabkan gagal jantung, kanker, hipertensi, gangguan janin, bayi dan sebagainya. Kabaca kan? Kabaca. Tapi kunaon disesep keneh? Bukan tidak bisa baca. Tapi di alam bawah sadar mereka tertanam bahwa merokok itu menyenangkan. Menyenangkan. Lain teu apal meakeun duit tapi menyenangkan. Di alam bawah sadar kita. Jadi cara kita bersikap menggerakkan itu kan ini. Coba sim kuring ibu sadayana. Naros. Hari ibu ngagayam sabaraha kali? Itu dietang sabab itu mah otomatis pargi sadayana. Kayak mun sim kuring sok ibu tabak sabaraha kali namanya ibu dietang. Jadi teh otomatis itu mah ihwati iman sadayana. Digerakkan ku alam bawah sadar urang. Tah asamu kekuatan untuk mendengar itu pargi sadayana kakuping adana mah. Ngan dina jero hate nu panglebetna pargi sadayana manehna embung salat. Lain teu kakuping. Berarti kekuatan mendengarnya itu tidak sampai ke hati nuraninya. Eta pargi sadayana. 2, nomor 7 halaman kedua. Al-basaru yuqalu lil jarihati an-nadirati nahu qoulihi ta'ala kalamil basari wa idza qadil absar. Anu sebat paningal teh disebat kangge al-jarihah anggota badan anu tiasa ningal soca taeta al-basar. Tapi oge digunakeun pikeun lil quwati allati fiha, kekuatan ningalna. Jadi aya socana, aya kekuatan pikeun ningalna fungsina. Katawis teu? Katawis. Tapi socana aya teu? Aya, tapi tidak berfungsi. Nah, itu iwati masadayana. Wa yuqalu li quwwatil qalbi al mudrikati basiratun wa basarun. Kakuatan hate anu tiasa dugi kana paningal ta eta anu disebat basarun atanapi basira. Fakasyabna an kagitu aka rukami bukakeun eta panutup anjeun teh. Babasaru kal yauma hadid cenah. Katingali aya namanya naon mata batin Anda sekarang hadid, jadi sangat tajam ihwati iman sadayana. Kan kitu ihwati imannya. Jangan Bapak Ibu sadayana, socana mah aya, ngan awasna teu aya. Ada beberapa orang yang memang sensitif pendengarannya, ada beberapa orang yang memang sensitif penglihatannya. Meni awas anjeun mah nya eta duit teh ya pargi sadayana. Bu, aya salaki kakara balik di pagawean di luar kota. Pargi sadayana. Rada peuting kakatrok pargi sadayana. Si pamajikan teh daek hudang katrok deui. Salaki teh boga akal. Cabut dompet keluarkeun duit anu sagapok teh pargi sadayana. Kesrek-kesrekeun kana erang-erangan panto kurunyung datang pamajikan teh pargi sadayana. Bapakna budak sanes tita tadi. Jadi ada perempuan-perempuan yang sensitif dengan uang. Wajahna teh senang duit pargi sadayana. Ya, memang aya anu sensitif siga kitu pargi sadayana. Memang kenapa bisa sensitif? Karena dilatih. Tah ieu mantakna tadi teh la ta'lamuna syai'an teh terus dengan proses pembelajaran pendengaran kamu jadi sensitif, penglihatan kamu jadi sensitif termasuk hati
nurani pargi sadayana. Tah urang ningali ayeuna hate al fuadu kal qalbi ari hate ku kecap fuad teh sapertos hate ku kecap al qalbu lakin yuqalu lahu fuadun idza tubira fihi makna tafaudi aw tawakkudi. Tapi upami ngangge kecap fuad mah hartosna diungkapkeun tapi maknana menyala atanapi terbakar. Hartosna naon? Yuqalu fa'adatil lahmu syawaitahu. Lamun aya kecap cenah fada'tal lahma cenah. Anjeun hartosna meuleum daging, manggang daging, walahun faidun masywan. Daging anu matang teh daging anu dipanggang. Jadi fuad teh karakter hate anu tos matang, tos dewasa. Henteu atah keneh pargi sadayana. Henteu lembut. Tamun atah keneh berarti teu lembut teu hipu, heuras pargi sadayana. Dina Al-Qur'an gambarkeun al-qaswatu al-qalbu. Hate anu teuas pargi sadayana. Teu kabita ningali batur miskin teh, teu kabita ningali batur boga kabutuh teh. Hare-hare we pargi sadayana. Berarti eta hatena masih keneh atah teuas keneh. Taku Allah mah anu dituntut teh naon pargi sadayana? Sapanjang hirup teh eta paningal anjeun teh jadi sensitif. Eta paningal pandangu anjeun teh janten sensitif. Eta hate nurani anjeun teh janten sensitif. Karena naon? Karena ayat-ayat Allah nalika maca Quran teh gerantos langsung nyerep kana hate. Ngabangkitkeun rasa sedih. Apanan cik para sahabat banyak gitu. Kunna inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fanadkurul jannata wan nar hatta kana ra'yal aini. Ari abdi sadaya teh sok barang sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abdi sadaya nerangkeun nyebat-nyebat ngeunaan surga sareng neraka hatta kana ra'yal aini. Seolah-olah eta sawarga teh aya payuneun soca. Seolah-olah eta neraka teh aya hareupeun pisan pargi sadayana. Apanan kudu nepi ka kitu ngaji teh. Pargi sadayana nya siga kitu pargi sadayana. Jadi sapanjang hirup urang bakal ngolot tanpa casing mah nya kulit anaon deui po tanaga tuur leklok naon deui Bu huisan gitu. Tapi nu dituntut ku Allah teh sanaos eta awak ngolotan tapi softwarena mah kedah matang, kedah kuat, berarti paningal kedah langkung seukeut, pangdangu kedah langkung seukeut. Pargi sadayana geus kolot teu bisa keneh hudang subuh mah berarti tanda tanya pargi sadayana. An eta iwatiman anu dituntut ka urang teh mantak sok ditaroskeun ku Allah. Nomor 8 cobi pargi sadayana afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun la yaqiluna biha. Na teu kungsi aranjeun teh nganjang di alam di bumi teh sok yasiru berperjalanan fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha. Nepi ka eta hate-hate aranjeun teh bisa berakal, bisa mikir, bisa paham pargi sadayana. Jadi nalika urang ayeuna angkatan, nalika urang palesiran pargi sadayana, eta teh hate teh kedah langkung matang pargi sadayana. Ulah ieu mah ningali ka naon? Pemandangan, ini resepnya ya pemandangan di pantai di Pangandaran. Lihat guys, saya sedang di Pangandaran. Gitu kan? Saya sama emak di sini gitu pargi sadayana ya. Gitu. Tapi tedugi hatena teh mikir ya Allah gitu pargi sadayana. Abdi angkatan ka dieu ti Bandung ya. Sapeupeting anjang jauh pargi sadayana. Gitu kan? Ari ka masjid Gusti apunten. Nya gitu pargi sadayana. Ya Allah ieu langit sakitu melengkungna sok aya paribasa cenah di kolong langit sakali mangsana ieu langit teh bakal runtuh. Tuh pargi sadayana. Jadi si hatena teh ngawitan lembut pargi sadayana. Tah eta afalam yasir fatakuna lahum qulubun yaqiluna bi au adanun yasmauna biha atanapi cepil-cepil langkung ngupingkeun pargi sadayana. Tah eta
Tiasa kitu teh kumanya dilatih pargi sadayana, dilatih untuk mendengarkan tangisan orang miskin, tangisan anak yatim, tangisan janda-janda, tangisan keluarga dan semuanya pargi sadayana. Saya tahu iman sadayana. Fa innaha la ta'mal absar sanes paningal anu lolong teh. Walakin ta'mal qulubu allati fis suduri. Tapi hakikat mah naon? Hate tah anu lolong teh pargi sadayana. Anu lolong teh hate pargi sadayana. Sanes teh katawis pargi sadayana. Katawis ngan hatena katutupan, hartena teuas. Jadi anu dituntut ku Allah teh pargi sadayana cik ari beuki sepuh teh beuki berehan teu. Beuki nyaah henteu. Ari tamih sepuh teh tamih riduh henteu ku awasan Al-Qur'an. Ngaji teh nepi ka ceurik pargi sadayana ngamangik-ngik. Kunaon anjeun beceurik cenah ieu. Ningali Al-Qur'an, maca Al-Qur'an, ngupingkeun Al-Qur'an. Pan Pak kieu pargi sadayana. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ari jalma nu iman nu salaresna teh jalma anu lamun seug diaoskeun disebat jenengan Allah teh wajilat qulubuhum, hatena teh ngagatar. Kungsi henteu urang ngagatar sebat nami Allah teh Allahu Akbar, subhanallah, la ilaha illallah, walhamdulillah. Ngagatar teh nepi ka kitu pargi sadayana. Cik ari ngagatar teh model kumaha? Sim kuring gaduh sametan ka Pak Ujang. Rada gede tah sametan teh pargi sadayana. Geus 2 tahun can kabayar. Tadaraek papanggih jeung Pak Ujang teh. Sakalina ka masjid teh babalecetan pargi sadayana. Da sieun ditagih pargi sadayana. Sakali mangsa sim kuring teh ngobrol jeung panandang. Panandang teh nagu dina tengah ngobrol teh nyebutkeun, "Itu aya Pak Ujang cik kumaha teh sim kuring." Reuwas pargi sadayana. Sabab boga karumasa. Cik ayeuna urang disebat jenengan Allah gaduh teu karumasa. Gaduh teu rasa reuwas. Aduh. Aya zakat can ka? Can katunaikeun. Itu pargi sadayana. Disebat jenengan Allah, subhanallah ya Allah, hilap Gusti. Teu acan kapun bojo, teu acan kapun biang, teu acan kapun bapa. Subhanallah Gusti. Aduh, hilap boga lapat jeung sajabana. Disebat jenengan Allah langsung, Bu. Langsung pargi sadayana, nyanggut pargi sadayana. Berarti lamun can kitu can iman. Nya pargi sadayana. Eta pargi sadayana. Nomor 10 pargi sadayana. Inna syarrad dawabi indallahi as-sukmu al-bukmu alladzina la ya'qiluna. Saestuna makhluk kumarayap kan urang teh makhluk kumarayap punya kalabatna punya. Aya nu kumarayap ku 2 suku dina Al-Qur'an mah. Aya nu kumarayap ku 4 suku, aya nu kumarayap ku beteungna pan kitu pargi sadayana. Urang kalabat makhluk anu kumarayap. Inna syarrad dawabi indallahi makhluk kumarayap di alam dunia nu panggoreng-goreng na mungguh Allah teh as-summu. Nyaeta anu lolong, al-bukmu anu torek pargi sadayana. Alladzina la yaqiluna. Jalma-jalma nu tara daek ngagunakeun akal. Jadi nong torekeun maneh, ngalolongkeun maneh da sanes teu katawis, sanes teu katingal, sanes teu kuping. Kan dia membohongi diri sendiri bahwa itu tidak terlihat, bahwa itu tidak terdengar. Walau alimallahu fihim lamun sik Allah uninga di manehna teh bakal aya kahadean mah khairan la asma'ahum pasti dipaparin pangdanguna. Walau asma'ahum tapi lamun sik dipaparin pangdanguna tetep latawallau wa hum muriduna pasti ngabalieur bari nukang nongong. Jadi sebetulnya Allah sudah tahu, sebagaimana Allah mengetahui bahwa Ibrahim punya potensi untuk bertauhid. Maka diperlihatkanlah kerajaan langit dan bumi karena Allah yakin bahwa Ibrahim itu bisa menggunakan indranya sebaik-baiknya. Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun. Jangan pernah kamu melakukan atau bertanya atau melakukan sesuatu yang tidak ada ilmunya. Inasam awal basar wal fuad kullun ulaika kana anhu mas'ula. Sabab saya sunah pangningal pangdangu sareng
hate nurani teh pasti bakal ditaros ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang kedah taki-taki dengan ilmu yang datang kepada kita. Apakah itu akan mendorong penglihatan kita lebih awas tentang kuasa Allah? Apakah itu mendorong pendengaran kita lebih sensitif dengan ayat-ayat Allah? Apakah itu mendorong kepada hati kita lebih matang untuk menyelami ayat-ayat kekuasaan jalan hidup yang Allah berikan kepada kita? Atau sebaliknya orang teh beuki atah? Cik Ibu sadayana. Jelas deh Pak. Katawis teh, leres teh. Sok Ibu sadayana. Ari tambi sepuh teh urang teh tambi sensitif teh pandangu teh. Lamun diaoskeun ayat Al-Qur'an teh langsung nyambung pargi sadayana. Ibunya sing kuring teh Bu. Sakali mangsa pu aya video Ducati Panandang Ducati saha punya. Aya video pergi sadayana hiji caroge nelpon anu janten bojona. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Si caroge teh langsung ngaoskeun ayat Al-Qur'an. Wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqal dzakara wal unsa inna sa'yakum lasyatta. Terus anu ditelepon teh bojona nyambung bojona teh pergi sadayana. Famma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Manjang pergi sadayana nyambung caroge sareng bojo teh pergi sadayana sensitif kana ayat Al-Qur'an teh. Cik urang cobaan ka pamajikan urang model kitu kumaha pergi sadayana. Surat An-Naba. Amma yatasaalun. Heup sakitu saayat pergi sadayana. Cek bojona teh pergi sadayana. Qacida kitu nya 40 ayat ngan asa ayat ka kuring 38 ayat teh pergi sadayana. Sensitif pergi sadayana. Sensitif naon? Sagala rupi. Berarti kada kumaha? Eta pergi sadayana. Sok Ibu sadayana. Aya wargi-wargi anu memang nya petepang teh silih pamer, tepang teh silih agul, tepang teh silih naon pergi sadayana? Silih nyombongkeun harta pergi sadayana. Tapi aya wargi-wargi anu pergi sadayana tepang teh silih pika dede. Tos dugi kasa ayeuna teh kelas sabaraha nyai? Cenanya cek uwana teh kelas ieu sakieu uwa cenah kitu. Oh geuningan loba atuh pangaluaran teh kurunyung goloso pergi sadayana. Berarti kan hatena sensitif pergi sadayana, matang. Ari hate nu matang teh nu kumaha pergi sadayana? Hate nu matang teh hate yang sudah mengetahui hakikat kehidupan anu salaresna. Jadi hate nu matang mah moal kabita. Sebab sudah tahu hakikat kehidupan teh seperti apa. Moal kabita, moal sirik pidik, moal iren panas ren batur boga helikopter keun pek-pek teuing pergi sadayana. Eta pergi sadayana. Lamun hate masih kene panasan, hate masih kene kabita ku urusan dunia, berarti can matang eta teh. Dan ibu bapak yang harus kita hati-hati apa? Pergi sadayana. Wa ma adraka mal hutamah. Tahukah kalian apa neraka hutamah itu? Narullahil muqadah. Neraka Allah yang apinya dinyalakan sejak sekarang. Allati tattoli'u alal afidah. Yang nyalanya bisa sampai kepada hati. Hati nu mana? Lain al-qalbu di dinya ama ayatna, tapi ilal afidah. Sampai ke hati nurani. Maksudna naon pergi sadayana? Maksudna lamun aya jalma disiksa dina neraka hutamah, si hatena teh bakal mikir jauh kana dosa-dosa nu kungsi baheula dipikir dipidama kakara sadar teh harita kitu pergi sadayana. Napane nyerina teh lain nepi kana awak hungkul, nyerina teh nepi kana hate naon? Hate nu kasadar, nu sadar pergi sadayana.
So kadang-kadang kan kaujang orang sok itu pergi sadayana di alam dunia. Sakali mangsa orang teh pikat titik terendah terus orang teh sadar Gusti. Ah baheula teh teu kieu. Kakara ayeuna sadarna, hanjeluna ayeuna tapi keur sadar hanjeluna teh tah pergi sadayana. Tah nu kitu disebut al-afidah teh. Hate nu geus asak pergi sadayana. Langki pisan ayeuna jalma masih kene anom asak hatena pergi sadayana. Pan biasana budak anom makeun mujuna buta tulang buta daging hayang naon pargi sadayana sombong adigung songong jeung segala baragah barege patatang petenteng pargi sadayana. Tapi lamun aya budak ora anu handap asor teu elodan teu iren panas tren teu sirik pidik itu bagus gitu. Anu lamun musik ayeuna di toel ku ayat Al-Qur'an teh langsung naon pargi sadayana langsung sedih langsung ya sadar karena tah anu kumaha anu kitu teh jalma anu dilatih afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin nate kungsi anjeun nitenan ka jalma anu sok ngajadikeun hawa nafsuna teh pangeranana hayang sare tong diganggu aku adan dia ganggu mung pargi sadayana. Berarti hawa nafsu anu dituturkeun pargi sadayana. Kumaha atuh mun kitu nya ku Allah teh wa khatama alasam ku Allah ditutup pandanguna teh ceuli mah leuwing dua pargi sadayana. Tapi katutup hatena pargi sadayana. Wa ja'ala ala basarihi gisyawatan. Dina paningalna teh ditutup pargi sadayana. Dikunci pargi sadayana. Eta teh katingali gitunya nu namina sepuh butuh naon harewe pargi sadayana. Mantap Pak, yang disebut fikih yang disebut paham itu mahal sekali harga. Surti pargi sadayana eta teh awis pargi sadayana. Sepuh pergi naon gitu kan nya tatangga peryogi naon gitunya baraya peryogi naon gitu kan. Eta teh sesah pargi sadayana. Mahamkeun Al-Qur'an, mahamkeun hadis ngumingkeun sareng sajibina sesah gitu. Peryogi kenaon? Memang peryogi latihan, melatih indera pendengaran, penglihatan dan hati nurani. Nomor 12 pargi sadayana. Fama waja'alna lahum sam'an wa absaran wa afidatan. Ku kami teh dijantankeun aya hati nurani, aya paningal sareng pandangu. Tapi fama agna anhum sam'uhum wala absaruhum wala afidatuhum. 3 indera itu tidak bermanfaat bagi mereka. Kenapa? Idkanu yajhaduna bi ayatillahi wa haqa bihi makanu bihi yastahziuna. Sabab maranana teh boga kebiasaan naon? Mungkir kana ayat-ayat Allah. Tuluy naon? Ngahina, moyo pargi sadayana. Cenah majarkeun teh cenanya salat 5 waktu teh eueuh dina Al-Qur'an pargi sadayana. Jeung salat dengan ukur tilu waktu. Kumaha mun si eta maot harita pargi sadayana. Ulah lapat memang dina hadis nanti ada orang-orang yang akan berkata bahwa salat itu tinggal 3 waktu. Ada pargi sadayana. Dan itu ciri akhir zaman. Bawa-bawa kiamat teh kedeung deui pargi sadayana. Nah, itu lebih menakutkan lagi pargi sadayana. Janten pargi sadayana gebahasan ieu ku singkuring ditutup ku surat Al-A'raf ayat 107 salapan. Jangan jadi orang yang tidak bisa direnovasi. Upami seuk simkuring gaduh barang reksak ku simkuring cobi dilereskeun. Upami teu leres kumaha? Hanya dilem biru atuh pargi sadayana, dilempar beli yang baru. Kalau manusia rusak kumaha pargi sadayana? Allah teh teu butuh deui ka manusia malaikat jelema ieu mah piceun we. Teu butuh kaula. Nah kunaon kitu? Teu bisa direnovasi. Teu tiasa direparasi. Umur 30 tahun dibere peringatan, ayo no ye. Umur 40 tahun diingetan ku umur, ayo beuki nagen pargi sadayana. Umur 50 tahun bocah tua nakal pargi sadayana. Napi ka dipunut ku Allah ku Nu Maha Kawasa teh anggar balegong pargi sadayana. Ibu, Pak, setiap hari itu peringatan dari Allah bagi kita semuanya. Nalika urang ngeunteung ibu sadayana bapak sadayana ngeunteung
Geuningan geus loba huis teh bari sadaya. Eta teh totonen ciciren yen urang teh kedah menerkeun hirup. Ngabeberes anu pabu raset ngalalempang anu bingkeng. Tah mun tos katawis kitu mah berarti cariosan kedah langkung kajaga. Ibadah kedah langkung kajaga. Nya pargi sadayana. Zakat, infak, sedekah kedah ngawetan dibebener deui pargi sadayana. Ulah beuki kan Pak. Aya nu beuki kolot teh beuki Pak, beuki turing pargi sadayana. Wah, beuki nagan pargi sadayana nya. Aya Pak, jalmi ka toko pargi sadayana. Wah. Jalmi tukang turing tapi tos sepuh pargi sadayana. Tatoan kene pargi sadayana. Wah, resep make baju nanti baju sana lek bongkarar itu pargi sadayana. Masih kan nguruskeun stiker karar itu pargi sadayana. Anu cek sim kuring mah bapak kedah nama bapak teh tos babalik pikir. Yuswa tos 60 kieu mah atuh Pak kedah mikiran bakal geus sakumaha gitu pargi sadayana nya. Tapi bagi kita, bagi orang beriman, setiap waktu adalah kesempatan untuk tetap kita berusaha. Bu, Pak, para sahabat mati hot. Abu Bakar teh usia kamusliman teh 20 tahun margi sadayana, tapi bisa dijamin lebet kasawarga. Berarti kan ti hot hat eta teh margi sadayana, salatna, ngajina, jihad fisabilillahna, gitu kan ya. Sedekah, infak di sagala mati tamplokeun naon hayang salamet di akhirat. Kesempatan ngan sakedeung pargi sadayana cantang tuh nepi ka 80 tahun pargi sadayana. Tah eta teh moal tiasa lamun urang tara ngabiasakeun pandangu urang rapi, paningal urang rapi, hate urang dilatih. Pikeun ngarasa, pikeun mahamkeun kana ayat-ayat Al-Qur'an. Kajian ngaranan budak, naon Pak murang kali teh geuningan lalaki awewe cenah. Lalaki Pak. Dinamia naon abdi mah nyandak tina Al-Qur'an. Sae atuh kitu mah saha nami murang kali teh kafir. Boga budak karan kafir pargi sadaya. Firaun pargi sadaya. Apa dina Al-Qur'an gitu pargi sadaya. Atuh berarti kan teu ngartos pargi sadaya. Tak gitu iman jadena. Janten Pak, Bu, walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi. Ini yang harus ada dalam hati sanubari kita, Pak. Belib kita. Naon? Allah teh geus nyiapkeun neraka jahanam teh pikeun kalolobaanana ti bangsa jin jeung bangsa manusia. Jadi kebanyakan manusia itu akan masuk ke neraka. Nah, kita harus hati-hati. Apa cirinya? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka itu punya hati, keraguan, keyakinan, marah, sedih, gembira, tertawa, menangis, itu hati, Bu. Tapi kalau mau ditanya, baheula di alam dunia sedih sabaraha kali, amak sabaraha kali, taras eta nu ditaros teh. Tapi yang akan ditanya, kamu ketika marah bilang apa? Sia anjing babawa kehead gitu pergi sadayana kan? Ya pergi sadayana. Atau ketika kamu marah kamu bilang astagfirullah, la ilaha illallah. Hayang ngambek tapi ditahan gitu pergi sadayana. Sabab hayang aya dina karidoan. Hayang kena karidoan Allah. Ketika kamu sedih kamu bilang apa? Pergi sadayana, mung ditinggalkeun ku salaki. Hayang ngilu. Sok atuh dibawa ka kuburan pergi sadayana pan bung pergi sadayana. Tapi ketika kamu sedih kamu bilang innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ajirni. Pak, cobi Pak. Lenyempan Pak. Allahumma ajirni fi musibati ya Allah. Paparikeun abdi ganjaran dina musibah abdi. Cek ukuran abdi mah ieu teh rugi, cek ukuran abdi ieu teh sedih, cek ukuran abdi ieu teh nalangsa. Tapi abdi mah hoyong ganjaran. Hargi sadayana. Hoyong diganjar ku salira. Wahlub li khairan mina mesti muga digantosan kuno langkung sae. Takkan itu ciri orang yang hatinya sudah matang. Tuh gogorowokan siga budak pergi sadayana. Embung hayang itu, embung kudu digantian, kudu leuwih gede, kudu leuwih alus kan. Berarti kan eta jalma anu budak. Tapi jalma-jalma nu hatena tos karawat ku Allah Subhanahu wa taala. Ketika sedih dia bilang apa, ketika tertawa dia bilang apa, ketika menangis dia bilang apa, ketika marah dia bilang apa, ketika ragu apa yang dilakukannya, ketika dia yakin apa yang dilakukannya, la haula wala quwata illa billah. Ketika dia yakin dia bilang apa? Insyaallah. Kan gitu ihwatu iman sadayana.
Artinya orang-orang yang hatinya matang itu orang-orang yang mengenali Allah Subhanahu wa taala sebagai bagian yang tidak terlepaskan dari kehidupannya. Sehingga apapun yang dilakukannya dia selalu menggantungkannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Hatena sudah mulai bisa berpikir. Bukan hanya emosi dina hatena tapi mulai berpikir para sadayana. Yaqiluna walahum adanun la yasmauna biha. Mereka punya telinga, adanun, telinga para sadayana. La yasmauna biha, tapi tidak bisa mendengar si telinganya, seolah-olah ada sumbatan. Berarti nongtorekeun maneh para sadayana. Nah, orang-orang yang akan selamat di akhirat nanti, orang-orang yang bisa mempertanggungjawabkan pendengaranana. Bapak Ibu ingat dina hadis qudsi Pak. Surah Allah, ya ibna Adam maritu falam ta'udni. Hei anak Adam, aku ini sakit, kenapa tidak menengokku? Surah eta jama teh. Hei Rabbi, kaifa na'udzuka wa anta rabbul alamin. Bagaimana caranya kami menengok engkau, Pak, engkau teh Tuhan semesta alam. Ya paribasa, banyak ya pangeran gering gitu pergi sadayana. Ai surah Allah kumaha? Ari anjeun teu uninga aya dulur anjeun anu gering. Lamun anjeun ka dinya bakal mendakan kaula di dinya. Itu Pak ditaros teh. Gaduh wargi teu damang teu dilayat. Gaduh tatangga teu damang teu dilayat.